Pencurian bakso di pasar Pleret. Bakso warna birunya. Apa? Teteh ngelebetkan naon tadi? Taeta. Iya atuh dibayar hiji. Tong ninggal lah. Punten ah. Tong punten atuh. Iya. Iya hiji. Sarang naon deui? Entos teh tuh. Sarang naon deui? Entah aya atuh isi. Coba ninggal. Tong isi ya. Tong di ditu. Teu aya deui. Apa? Dua tasnya. Temennya ngiring ka ditu yuk. Paling mau. Teu ayo ngiring ka ditu. Ayo mah isi tong dibayar ku abi. Ayo ka ditu lah teteh. Kami dibayar dua kali lipat. Iya, tapi abis tadi isi. Tidak, sekedar tadi itu. Ayo, ayo. Tidak sih, dibayar kok. Untung, ayo tadi itu lah, sekedar dah mual. Alim aal. Iya, untung teh. Abis ribut alim. Mual, alim. Biasa abis dibayar. Mual ribut teh. Ayo, ayo. Ayo. Bu, nya nyandak dua baslo bisa teteh iya. Acan, biar. Abis dibayar. Teteh ninggalkan tadinya ya, ngelebetkeun ya. Ngelebetkeun. Teteh tos biasa apa kumaha? Ami teteh saha? Abi Lucy. Lucy Cianting. Coba nyandak KTP teh. Coba ninggal. Itu tuh. Bilih. Teteh kunaon nyandak? Ami nyuhunkeun mah pasti di pasihan ku si ibu oge. Nya punten atuh. Tong punten-punten. Teteh ka dieu sok sering. Mual dinya. Nama panjang sa. Lucy Ratnyani. Tong diulangkeun di teh. Terus aya barang buktinya.